Aya eueuh nya Pak Haji na. Haji. Haji. Wah, geus eueuh meureun. Wih, ko Meng. Heeh. Meng, sia tumben teh jeung Pak Haji. Puguh Pak Haji geus eueuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Astagfirullah. Bener sia, Meng? Aing. Aing ti imahna. Astagfirullahaladzim. Oh. Karek kamari urang katimu. Oh. Ai. Can minta hampura urang. Oh, aduh. Pantes digebuan deui keur ieu teh tah. Oh. Teu nyaho umur mah nya. Sia sih harita tah ngagebugana para jasa make kayu gede jasa goblok. Eh, pan sia nyalahkeun aing. Emang heueuh aing mah keur ieu nendangan sukuna doang. Semua eta nimpah make kayu. Heueuh nya, aduh. Ka dalem meureun nya. Tuh heueuh mok lah ngemu pasti eta mah. Aduh, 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 kumaha ieu? Geus urang ka imahna yuk. Ih, ayo teh ngalayat deui ngalayat. Dan, Hah? Ih, ngalayat urang kieu bae ieu. Kumaha deui geus kajian gaul. Ih. Boga duit emang. Henteu. Terus kumaha ieu? Lah atuh geus kajian yang penting niat urang ngalayat. Ayo teh lah. Hah? Aing dek make samping. Teu bisa make lagi lah. Nyangka jasa aing mah lo. Kok sarua? Ih, Pascol. Eh, si Alin. Di mana? Iya, tas beli sampo. Si ada kamar nih buburuan jasa. Ih, emang teh nyaho si Salin. Heeh. Pak Haji ninggal. Sini teh nyaho. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ih, nu bener sih budak. Heeh, bener. Halo. Heeh. Salaki sia mana? Dek langsung ka imahna ye urang ye. Heeh, bejaan bejaan. Heeh. Halo. Ayo, bejaan ke salaki sia tah. Ih, salaki aing geus keneh. Hudangkeun. Hudangkeun bae hudangkeun. Ih, buruan amat heueuh tuh ayeuna rek dibejaan. Heeh. Aduh. Aduh. Ayah, ayah. Alhamdulillah untung ayah udah bangun. Ya, ayah, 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 ayah. Ih, ayah. Ah, itu Pak Haji. Pak Haji ya. Pak Haji meninggal. Ah, ya. Meninggal. Bagus itu. Ih. Hah? Meninggal? Iya, ayah tadi kata Pascol Pak Haji meninggal. Itu tuh, Bun. Ayo. Ih, ayah duluan gih. Bunda lo bakal geroheun. Ih, Jalan loba coba. Bagus itu. Hati-hati ya, ayah. Jangan layar mana kita. Tuh, tuh. Eh, makanya boga. Ya, anda. Hati-hati ayah. Ya. Oke, bunda nyusulnya. Ah. Tuh, Pak Haji, Pak Haji. Anjir karunya ke siapa Haji? Duh, mana jadi kawin di. Jadi ngerasan besnoy. Boga anak. Meninggal teh heula. Ah, mungkin takdir meureun. Ayo geus rame tuh lah. Heeh. Ayo gere. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gere-gere. Ih. Mare hello. Oh, dia anak ya. Kan nya teh boga keluarga lo, serang. Iya, anjing. Heeh. Nikah ge encan. Oh, bendera-bendera acan sih. Heeh. Jika tanya kan. Geus eueuh itu. Jelema. Ih, oh nya. Ih, tapi ero kok itu lo. Ketinggalan meureun. Waduh, lumayan lo. Payo, copot bae. Iya, akan segala. Rokok. Rokok. Tuh, iya baskom ge, eueuh baskom. Oh, iya, aneh ya, saya ingin ninggal oh bendera segala baskom naon teh. Nyokot lah kai mah baskom oh. Ah, kira meuli heula. Ya yang teu boga duit. Minta Utang, utang. Mental. Heeh, lah jangan nu ninggal ilokan teh dibere. Maling atuh. Teu dibere mah. Ye, ge mah. Ayo bae. Lah, lah ya, geura pasang-pasangkeun ya. Eh, keluar dah heja. Aja nu eueuh atuh anu hejo doang. Ih, Pan ieu mah Pak Haji, Pak Haji mah kuduna nu hejo tuh, teu nyahoan sia mah. Eta na ge ember lain baskom. Eueuh baskomna, pokona Pak Haji mah beda ti nu lain. Ayo, saya pasangkeun, pasangkeun. Di emberna teh di mana lo? Eta geus deket lawang be. Tadi dia. Heeh. Dia nunggu ngalaya deh ya. Tuh, karunya jasa. Aduh. Jenazahna mana ieu lo? Oh, nu ngumumkeun dia di masjid. Ayo aja. Eh, di rumah sakit kene meureun, makanya teh diumumkeun di masjid. Ah, heeh meureun nya. Tuh, sabari nangguan, nu ngopi heula yuk. Ah, hayo tuh. Eh. Oh, Meng. Meng, jenazahna di rumah sakit mana, Meng? Ah, Meng. Meng sing sabar ulah cerek Meng. Sabar. Sedihan jasa komeng dununganna ninggal. Menyekelan mata. Heeh. Ih ngopi ih jadi henteu. Hayo. Ih, Meng. Emang bener tak? Pak Haji meninggal. Aing Meninggalnya kumaha gering. Aneh kan. Ya jasa yang keur buburuan ge. Aku geus ditangguhan. Oh, oh. Assalamualaikum. Salam. Wih, itu kira iraha ninggal mah. Ih nyaho urang itu nyaho. Heeh. Tadi cek komeng. Ih, emang gering. Ugu teh nyaho kami ge heula. Heeh, si Komeng. Heeh, ti Naon komeng. si Komeng tadi? Heeh. Aduh, jenazahnya di mana? Di apotek meureun. Ih, cek si obat emang. Terus naon? Di rumah sakit atuh meureun. Oh, di rumah sakit. Eh, jago gimana nya serius ge? Eh, tuh geresian tuh ember tuh. Heeh. Emang kudu Tuh ha, ngalahin mah. operasi ya cing bayu. Ih, ih, kami mah geus ngabantu tenaga heula. Tuh bendera. Bendera ember nang kami. Heeh. Atuh tutup mere lah, kudu. Ih, kami geus ngabantu tenaga. Tadi itu tuh. Seuri deh. Di nu ninggal mah ulah seuri, kudu sedih. Sedihna kitu amat. Ih. Sedihna kitu amat sih. Iya, nganana cowok ku sedih gitu. Bare-bare duit sih. Iya, aing mah gede. Bere duit. Nu aya di kantong ku yang keluarkeun kabeh. Eh, paling ge bare duit sia mah. Eh, cahak sia mah. Ya, ini ini. Eh, oke. Ih, 2000. Sarowek deh. Yang bayar amil ge eueuh atuh mah. Bare duit. 2000 lah. Ini 2000. Beli aku sama ge menang eta mah. Bacot sia, yang penting mah ikhlas. Ih, 2000. Lah, kalian lah. Yang kapan? Aduh. Aduh. Yang kamari Jasa. ngagebugan. Yang kamari ngagebugan teh ya, Dik. Oh, ancan sempat minta maaf yo. Oh, aing nyaho dek ninggal nanti saminggu kene moal ngagebugan aing mah. Kumaha tuh dak, umur mah udah nyaho. Oh. Ah, bah. Ih, bang, sepung si bogo. Ih, garandeng bae di nu ninggal ge. Tah, jenah ge, jenah ieu. Ai. Doraka tuh. Mending ngaji sia ngaji ngaji. Ngaji kan ember aing, jenah jenah aya. Oh nya. Aing dek ngajikeun, teu bisa di make samping lagi lah. Pak Haji. Aduh, kebet amat sih ya. Oh, Wah, trek datang jenazahna aduh. keburu tondo aing. Nu ngalayat ge eueuh deui lo nu datang deui. Apakah reseleun meureun nya ka eta almarhum Pak Haji nya? Soalnya nu jelema pelit pan. Bisa jadi sih lo. Gitu. Oh, iya kok main balik-balik deui yo. Oh iya, gali kuburan kebal jasa. Ina ngagali sorangan doang meureun lo ngaduk-duk bae. Ayo ka urug deui nya na. Ilu ninggal. Tolong, tolong, tolong setan. Aduh, ampun. Ya, ih, ih, ya ih, ih, tuh, tuh, tuh. Seseng. Ih, ih lain, ih, seh, Sempak. Bego di pemajikan yang serius ge. Aduh, Nyana ngomong na se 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 naon. kenapa, Bos? Si. Ayah, itu di sana ada. Ada apa? Haji setan. Haji setan. Apa Haji? Jadi setan ya di Wih, sana. Aduh, di mana? benar. Oh iya. Wah, Pak Haji jadi arwah prasmanan lo. Prasmanan. Penasaran dah, Glok. Ah, lumong. Ah, heuh eta maksudna. Ih, lain ayah tadi kan bunda mau kesini. Terus tadi di kebun ada arwah Pak Haji, terus ngeliatin muncelik gitu matanya mau keluar. Terus bunda takut lari-lari. Wah, bogoheun eta Masel. Wah, didatangan sia pasti. Woi. Woi, oh, sama bisa jadi gitu. Ih, sama aneh. Ayo. Udah. Kamu ke rumah aja. Ayo tuh ditemenin. Ih, Eh, nungguin ini. geus di slow, geus slow. Iya, udah balik sih. Dia kan sih aku almarhum Pak Haji. Ih, mau, mau. Geus eueuh sia. Heeh, ih. Sia. Kamali sih. Geus yuk sia. Berangkat ya. Pulang yuk ya. Ih, catur angkon jenazah. Ih, sieun udah mah. Nyana penasaran kunaon lo nya? Oh, tanya aing ge. Iya. Sel, emang sih aya hubungan naon jeung Pak Haji? Aduh. Sembarangan bae sia. Wah. Ih, naon sih sia ngomong teh sembarangan bae. Naon sia rek diajar deui ku aing. Tante. Ih, macem-macem sia. Ya. Ya. Penasaran. Ih, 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 ya. Weh, pamit Pak Haji. Bun, bun, bun. Waduh. Pak Haji, ampura Pak Haji, lamun salah. Maafkan. Bun, bun. Pak, naik ini dulu. Oh, kira. Pak Haji, ampura Pak Haji, lamun salah. Maafkan Pak Haji. Aduh, ampura. Tenang Ji, ku kami mah didoakan. Tenang, kebun ge nu ngajagaan tenang. Bun, buruan bun, bangun bun. Wah, Pasca, bantu neng Pasca. Ya, ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo itu Pak Haji, kan itu. Wah, Pasca, ambak sia. Bun, udah bun, udah bun. Beri muji, beri muji sih anak. La ilaha illallah. Wah, Pasca, lima nyarukeun goblok. Wah. Aduh, siap. Tenang, tenang, tenang. Ini sih. Bun, bang, bun. Pak Haji, kan itu Pak Haji. Enggak lagu urang deui. Bun. Alhamdulillah, ini sadar. Bun, ayo bun. Ayo bun, buruan bun. Bun, bang, bun. Bruh. Ayo bun. Eh, sia kunaraon sih dah? Penuh mau. Weh, weh, weh. Kunaraon sia kunaraon. Ih, Pak Haji. Hush, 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 hush. Bisa ngomong setan. Pak Haji, ini tuh, tuh, sebenarnya duit tuh 2.000 tuh. Woi, sia kunaraon sih? Ih, nyelo aing sakumaha nyelo setan sia. Emang sia setan. Bohong sia. Ih, ieu mah aing di bere naon ieu? Sia ngabalaan mah aing doang. Ya ayam ber segala ieu. Ih, pensiun ninggal Pak Haji. Oh, Pak Haji, Pak Haji mau ninggal ge. Pan serial sia nyebut aing geus ninggal. Ngadoakeun aing ninggal sia. Heeh, si Pak Haji ninggal. Oh, cek komeng ge. Tadi ngomong, komeng ngomong, cenah Pak Haji eueuh. Heeh, Pak Haji. Komeng. Ih, yo jual yo aing yo. Ciwit ku sia ye ciwit. Tuh, sukuna ge napak. Oh, nya. Oh, nya. Ah, meureun setan ayeuna mah bisa napak lo. Bisa jadi sih. Heeh. Sial, teu percaya. Ciwit yo, ciwit, ciwit. Aduh, eh, bener. Coba aing hayang. Oh, Aduh. Ih, coba tanya. Aduh. Oh, ini cepet nah. Sial, percaya tuh dah, geus percaya jan. Encen, Encen. Encen. Geus percaya kan si Adang.